Nyiapkeun heula tepung kaldu Royco 200 ml cai sareng bawang bodas. Teras tambahkan cai dina wajan. Teras lebetkeun bawang bodas ditumbuk, uyah kaldu Royco sareng sendok tepung kana wadah. Teras aduk dugi dicampur. Tiriskan wadah anu ngandung adonan dina kompor. Tetep aduk adonan supados henteu nempel kana wadahna. Upami kentel paraman kompor. Sareng mindahkeun adonan kana piring diisi tepung. Aduk adonan dugi merata sareng tipung nganggo sendok. Teras tuang adonan dina wajan. Antosan dugi adonan asok. Teras mindahkeun adonan kana piring. Dahareun parantos sayogi.